3 meter mah berahna nya. Oke, eta Ayo kieu teh sora. Ieu si Abah sarua bohongan. Iya, iya nu era. Iya nu era itu amang cenah. Iya, iya. Lah si Eber semiran dengan dede mun kekeran beleduk. Ah, eta monoton. Si ya. Ini ada kunaon. Dede ngamuk, cenah ngamuk. Iya, monoton. Alus dia peka di dinya mah. Kok teh ngaliangan sama teh udah dina pikiran ngaliangan mah. Tenang lah, tenang lah. Lah, itu tukang sare mah apalian. Apanya? Benar, sama Kebayang cenah mah. Kebayang. Teu kapikiran cenah ejep ngaliangan. Lamun kumaha mah soalna kapikiran. Tah eta teh eueuh dina rumus teh, eueuh dina kitab eta teh ngabahas eta teh. Kade ku tukang sare mah da. Mah kapanggihnya. Mah kapanggih. Moal mah apa mah. Tukang nanggalan angel ieu teh. Ningali margi. Aya aku. Lagi. Aya aku. Aduh nanyakeun. Oh. Ayo sudah palu palu aya gagangna ka mana geus dede di bola. Aya mantuan. Alus nyantuan teh beledak jo kacel geus potong. Tah eta we nu goreng mah. Kade. Ya. Aya bakat gawe mah Mang. Eueuh. Kantoran. Oh, cocok. Rumah. Diraba poe. Pondasi we. Ya. Dina bisnis kurang. Kurang. Soalna dina ical galeuh. Karena sare Karena mulanya. lem. Lain, 3 poe. 3 poe 3 meter, paling ieu sakieu atuh. Kitu kan. Ku paku. 3 poe sakitu. Ai barangkal menang satamru jeung ai bata itu ngebongkar bata naon. Tah. Cenah coo cenah mah. Kudu saksi sadaya eta teh. Ucapan ucapan lampah kan deh. Jadi fitness ya eta teh. Pokna teh cenah coo cenah kalian kieu. Dah wah kukurilingan eta susumuran teh sadaya mah udah sare ningali da geus eueuh. Nyok aing eta teh dibeakeun teh sapoe eta teh beres. Sapoe teh susumuran. Nya. Anu menara. Iya iya. Jadi dinya. Ah, sapoe teh deh menang eta, kadua poe eta kiripik cau nu ka nu beunang dicecel. Dede teh monoton. Kulantaran teu make beban berat gitu, kepaksa ku si pahat. Jadi itu si Bima. Aja Si mamah mamah ieu cenah nya. Si Bima teh ngabejaan. Langsung si ieu mah kekening. Ari kasorang ngabejaan. Marti dan badak anu. Ku jret jret lain kitu wae. Ngomong nih Si bener mau naik tah. Anu mana mau naiknya? Dina masjid sih mau kikituan tah. Pencungnya. Ngemelecingan kan. Tereh tapi bener kan kita naik ka luhur mung dan gitu wae. Iya. Oh, yang aya keneh bener kawani. Iya. Naon tadina aya aya bakat di Telkom Jun teh. Jadi si sieun. Atau sieun di Telkom Jun teh. Jadi tuak teh teh sieun. Ieu mah. Mana keur monoton. Amang monoton, cenah amang monoton. Tah. Ya lamun aya dua masuk dede miar, Amang Arun atau Amang Adar. Pokna teh monoton. Duet. Anu teh jangan teh Urang keur mah teh. Monoton, monoton. Surat ke si Ejem. Ngaledek ieu mah. Kecil si bari ngaca. Ini dena naonan itu atuh aya nu itu. Lain bantuan. Kieu yo cenah nyokot polu. Baladak kaclon. Ecek Mang Arun. Nah, cenah da potong tuh si Abah cenah teh contoh kalau kali potong. Nah, soalna mah katemplehan eta teh geus geus Di tengah tengah kieuna awakna tungtung ya palu. Geus jeret jo ngacon. Lain mana? Eta teh karek teori kade. Kade. Urang teh kudu hade. Eh iya mau nonton teh monoton naon atuh koy. Bubuk roti. Lain monoton teh palapah mana tuh nya. Oh monoton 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 geus pupuk urang teh eueuh deui nya. Artina teh kupahan seurikeun. Geus ieu nu ngacair mah. Lumayan. Kalau si Dede atau geus oh gitu aja ngamuk itu cuma monoton monoton. Ayo jadi gombal ya si aja beleduk beleduk urang di dieu. Oh. Jadi nemer anjing mangata. Tuh cenah Eta mah pokokna goreng jang atuh baheula mah kusuk ieu. Nya, kahujanan tadi kieu teh jang. Bro. Anu tah sama itu perbahadang meri. Jeung anu belah nu kumaneh non. Eta mah rada teh. Bang Haji, Nu ka belah dieu campuran. Balocor, lain balocor. Tuas-tuas teh angger da yang amang monoton. Amang monoton. Jika nu ulah di kawan kumaneh ieu mah. Duh katunya tah. Sok geura tanya ka jenisna. Kita tanya kan ka Aep ka Tonggo nu sabaraha softtek sih urang. Jika nu kekih koy, ieu mah siapa mah. Anu di bejaan teh. Iya, jeung sengaja geus balik. Bejaan teh. Iya, aduh anjing dia jadi aku. Bejaan teh amang langsung. Kan iya iya obian tinggal kue tamang si nau mawa. Cing geus teguh naon tah, hirup di jelema. Iya. Tinju dia. Oh, je. Iya tuh. Iya tinju ka dieu. Heeh, ka dieu sok tinju. Iya tuh. Iya. Nya. Pangiceunkeun ieu na. Naon kebogna? Kanalna bongolna. Eueuh, karena eueuh. Nah, apalnya apa ngameuk? Kira-kira api beurateun gancang balik. Tuh. Nya. Siasatna geus nyaho. Siapa ya Aduh Bang? macau atuh hampan kali. Nah, bener. Lain pilar teh, pilar tidak mau jauh. Udah ini pengacau mah da eueuh pila. Ya, jadi wae. Jujur aja bawa bisnis. Apa ya bidang bisnis tentang ieu ieu ieu. Semua bos semua gitu. Ya, iya, noelan wae. Amang kalau di Silawai kan ngahalangan teh ieu teh. Tah, Tak Tah ka urang teh mang toe. Tuh, nya bisa tuh. Toe. Amang anu kitu. Gawena teh nya. Heeh. Iya, maksud heula. Heula. Tah, Iya, untuk tawasa. Saya mah jadi tak apa naropong jelema teh. Nya. Yang nyangkana teh sedang senang gitu. Nya. Karena urang teh da sieun laku mah. Heeh, padahal bari ieu dong. Coba kasih. Laku kumaha eta mah rek ditangkap kumaha teh tidak mau ngalieu kitu da. Awi eta mah eta nya encan. Dalam waktu mah merenang kejadian, merenang. Jika nama, siapa mah apa teori tanpa praktek koy. Sok geura omong. Heula mah tanyakeun ka si bos. Sok. Bos takol ku eta ku kumaha sakumaha tarik sok. Sok. Tah. Ya kuku ahli-na. Lu katunya gitu sok atuh teh mah. Ngan piling urang mah si Abah mah apa teori koy. Apa karena teori, apa praktek teh bisa. Apa cuma teh bantuan di ketua tuh amang kieu carana. Ai anu potong palu lain lain murah. Eta mah ngates, ah, amang ku palu ah ieu tenaga anu lesot ka palu. Halus. Da eta mah paluna bidang ku batu namanya sorang sok. Iya, ya bakat udah. Nah, iya karena bangunan. Iya, apa ya bakat tuh. Keris tujuh lu. Dia menang. Tapi mah dipaksakeun mang bakal bisa. Ah, ngarayot. Rayot. Nah, rayotna kumaha? Biasa iya atuh kemampuan. Lain. Karena beberatan gitu. Mata kapal teori teh cek ieu monoton gitu. Nya non. Eta. Jadi kemarin Ketinggalan zaman. Bisa langsung jadi Awak arsitek. mah sedeki ya. Nah, bos, soalnya latih nol, bos. Oh. Belajar heula ngadu. Udah dididik heula nya. Aduh, Nya. bakal Iya bisa. sampai ke leuwih. Utang sok, bakal bisa. Ngayak bakal bisaeun moal mang. Malah karu. Nya, karena ini dua. Cilagu. Iya mah dibawa ngayak bakal bisaeun. Hah? Dibawa ngayak bisaeun moal. Aya. Kan ngayakna ngayak geusik. Ayak mah amang sok Bisa tuna. meureunan anu lolobana nu lalemut ngahari di jeung barangkal. Ya. Ngayak masuk tuna. Naon? Anjing deh. Saya we sabaskom. Nya. Nu beres. Tah, bener cek urang oge. Mata. Mata ka mana ngomong. Balik sorangan. Tah. Daripada diberesan balik. Padahal Bisa soda ya lah. Mata mata ieu ge mah ngareceh ka mana. Bisa soda ya. Urang geus apal ya mah. Jadi mana mah eueuh nanaonan matak ieu ngomong monoton ge. Nya naon nya? Jelema kayo. Oh. Cagapunana. Nya tah. Kumaha mah? Terangkeun. Terangkeun kan. Bagian ieu makanan dagang. Basic na teh nya. Bisnis. Ieu makanan tuli. Sorangan bagian naon sih? Harus kalau gitu mah. Tapi lamun dagang kudu hampangan kapuk. Ngeceknya siapa ya kapuk bosa guguling kade ulah majun mana beurah. Saya nu kok momoe we. Kada tong gawe kitu ya sorangan da paling kuat ge sapoe. Kadituna mah cicing. Tapi geuning kuat. Bawa we dina PT Swallow bit. Kasur gede paling mah ge 5 kilo paling berat we. Oh, iya. Hiji nya. Tapi kuateun ieu. Nomor hiji 5 kilo berat. Tidak ka disa usaha Swallow. Hampang tuh hampang 5 kilo we gitulah paling berat. Nya bulu koja ge ning kuateun. Bulu koja berat butuh duit. Kan kabeh ge. Hayang jajan butuh. Oh, benar. Udah berat. Padahal. Oh. Itu kasur Swallow jauh jumlah jumlahnya. Eta teh ama kudu apa kadinya mereka amang tamun ka ejep ikut. Ieu kudu nyebut kieu. Nah, lima setengah aja setengah oge angkat jari jeung suku urang cek kumaha. Ya tadi lah, ya. Tadi ah, dia tadi aku ya. Tapi luar dia kan tadi aku baca. Iya. Kudu opieun aya na mangkok teh salah. Kamu aya bersihnya. Emang ke. Oi, bakal jadi ieu arsitek jika nama. Basicna kan berat cocok. Emang oh, jauh cepat kali. Eta geuning apa teorina ka maneh monoton? Ai teori mah ngaromong mah bisa geun atuh. Oh. Tapi jika nu kekih piring urang mah. Duh kasihan nu teu kaum. Anon, dia nu kekih. Ulah kitu. Da ka batur mah henteu. Ka maneh wae ngugusekna teh, ya nu kekih urang piring urang mah sama. Ting naon nya non dendamna oke. Cenah rek mah urang eta non. Urang benar. Benar. Itu udah mah kan nomor nanya. Ya atuh. Tah nya sia teh mah yang enteng wae. Oh, mau usaha. Ngahareupeun. Tah tok gitu. Ya, ya mah dibakana mah embung sarua bae. Aya dina tanpa hareupeun gitu. Angka main sabaraha ayeuna. Main cina ulin heula. Iya, kok si daerah dataran nolol mah man. Ya, sorangan mah rame. Mang, aya si Abah. Obot sing itu si Abahna. Katempuhan ieu mah lamun aya sorangan jadi sekali ewang moal capek deui mah wae sorangan mah pan. Oh, kalau nolol. Apa benernya? Gagal kena Bang. Hah? Gagal. Oh, dagang jam 11.